dua di antara tujuhan tahanan anu mabur satu tas ngabobo sarik si besi rohang tahanan pengadilan negeri Cianjur bisa dicerak deui ku rengrengan polisi ti Polres Cianjur. Polisi ge ngabekaskeun timah panas lantaran dua nana ngalawan turta satekah pola mabur nalika rek diamankeun. Tah ieu Tiko Permana jeung Jerry Abdurrahman, dua di antara tujuh tahanan anu mabur satu tas rengse sidang di Pengadilan Negeri Cianjur sawatara waktu katompernakeun. Kiwari eta tahanan teh beunang deui dicerek Satuan Reskrim Polres Cianjur jeung Kejaksaan Negeri Cianjur. Eta tahanan anu dua teh dicerek di panyumputanana di hiji imah kosong di perkebunan Kecamatan Cikalong Kulon, Wates Kabupaten Purwakarta. Nalika rek dicerek, Tiko jeung Jerry kungsi ngalawan turta satekah pola mabur. Balukarna petugas ngabekaskeun timah panas kana suku eta tahanan anu duaan. Sajeroning itu Kapolres Cianjur AKBP Azhari Kurniawan nandeskeun tina tujuh tahanan anu mabur tim gabungan Polres turta Kejaksaan kurang ti 24 poe genep pelaku geus dicerek deui. Turta sesana karisa urang deui kalawan status DPO atas nama Ujang Irfan alias Boncel. Lianti itu pihakna bakal nindak kalawan tandes ka eta DPO upama taya itikad hade masrahkeun diri. Polisi moal asa-asa nindak komo upama nalika dicerek tersangka ngalawan petugas. Ujang Irfan alias Boncel mangrupa inisiator otak tina aksi ngabobol sarik si besi kamar cai di rohang tahanan di PN Cianjur. Samalah dina keterangan persna, polisi ngancam Boncel kalawan pasal berlapis kaasup pasal hiji 70 KUHP lantaran ngaruksak fasilitas milik negara ngabobol sarigesik besi. Nah, ini singkat saja yang saya sampaikan, kalau kronologis bagaimana peristiwanya, kapan, itu sudah dari sejak awal. Prinsipnya, di kesempatan ini dari 7 tahanan yang kabur, hasil kerjasama antar tim, kita telah berhasil menangkap kembali 6 pelaku tahanan yang kabur. Ya. Setelah 24 hari para pelaku melarikan diri, 6 orang berhasil kita amankan kembali. Dianti itu pihak nandeskeun ka para kula warga tersangka anu masih ditareangan, bisa rukun gawe jeung polisi, tur teu mantuan nyumputkeun para buronan. Upama katohian pihak kula warga nang tayungan tahanan kabur bisa ditibanan pasal ngahalang-halang petugas dina prak-prakan panalung ti kantor ta pasal sejena. Heri Setiawan, Bandung TV.